Kos jelema boga murid Bahlul, Bahlul ngaranna Ahmad, Ahmad Bahlul. Aya murid ngaranna Sya'rani, kiai. Ngariung Sya'rani kade. Tah. Geus kawin sia. Can. Umur? Sorry sia. Kolot kula sakira teh 30 leuwih. Can kawin keneh bae. Apa udah daekeun? Ih, daekeun mah aya bae cek. Lagi ngadalil kulu sakitoh lakitoh. Tiap anu ragag aya nu mulung. Nini nini urang embung aki-aki mah daekeun. Oh, pinter sia dasar murid aing cek. Tapi sia can kawin. Nu mantak kula can kawin lain eueuh nu daekeun ngan engke tanggung jawab setelah kawin kumaha. Bodoh sia. Mondok bae di aing sia teu boga keyakinan, tolol sia. Beuh. Ulah carekan antum mah. Goblok sia teu boga keyakinan. Emang sia nu mere dahar. Tuturkeun aing ye. Tuturkeun. Leumpang jeung nyana bari cekel leungeunna. Bari carekan. Sia mondok kebal-kebal teu boga keyakinan. Goblok meureun sia. Geus pangang ceulina jana. Aduh mah geus atuh geus. Tanya ye, leumpang. Ukur leumpang ya. Ceng, ka dieu. Ka dieu. Di ka mana sia? Dagang gitu. Ka mana dagang? Ka pasar. Ai nu ngarizkian sia jeung ngarizkian pamajikan saha? Weuh, Allah. Kadenge ku sia. Geus berangkat. Berangkat. Kadenge teh? Heuh, bener cek teh. Geus. Leumpang deui aya nu mikul di sekolah. Pak, kade lah. Bapak rek ka mana? Ngider cek nya ieu dagang. Nu ngarizkian bapak jeung nu ngarizkian pamajikan sa. Heuh, Allah atuh urang mah ngan nyareat tungkol. Kadenge ku sia. Hah? Cek nya. Geus, Pak. Aya naon emang henteu henteu henteu. Ieu ngadidik budak ge tolol ya. Bahlul lah tuh. Yes, berangkat deui. Aya we awewe nyuhun. Bibi ka dieu, bi ka dieu. Aya naon Bang Haji? Ka dieu. Bibi dek ka mana ye? Lah tuh bibi mah ieu dagang we cek nya ka lembur-lembur. Aya nu ngarizkian bibi jeung nu ngarizkian salaki sa. Heuh, Allah atuh. Kadenge. Ku ceuli sia kadenge. Heuh, sia nglambat kawin goblok sia. Tilu tah, opat tilu, opat hiji deui berarti. Leumpang aya nini nini leumpang we nini. Nih, ka dieu. Aya naon nih? Ah, nini mah deuk ka imah incu cek cenah teh. Aya naon? Atuh deuleu incu bae cek cenah teh. Ai nini ieu nu ngarizkian nini jeung incu jeung salaki sa. Weuh, Allah atuh kadenge ku ceuli sia. Opat tah saksi tah. Kabeh ge Allah kabeh. Geus sia lamun aing minggu hareup can ngadenge sia kawin indit sia. Waduh. Wah, ngalamun dari si Saroni. Kieu bet aing sarua sebenarnya keyakinan mah. Mun aing ditanya ge nu ngarizkian ku Allah. Nya keur ngalamun kitu tah, dasar wali ke bahlul mah datang deh. Ngalamun sia. Hah, ngalamun sia, hah? Ya, dagekeun ya. Sia nu ngarizkian Allah. Mun sia kawin ta lain sia nu ngarizkian pamajikan sia Allah keneh. Mereka ngalamun keneh bae nu ngarizkian sia Allah, sia kawin. Ta nu ngarizkian pamajikan sia ge Allah. Nu mantak cak kolot baheula awewe teh mawa rizki. Ulah hese-hese Allah nu ngarizkian. Kawin sia gerbek. Ceknya aing ngalamun datang deui guru. Ampun di guru kuara jasa ceknya ya Allah ya Rabbi. Ya Karim. Ya geus aing mah ai kos kitu mah kaharti ku aing. Aing nu ngarizkian Allah, pamajikan nu ngarizkian Allah. Geus aing lamun boga pamajikan, pamajikan teh mawa rezeki. Lah, kanu sugih aing kajen nini-nini ge. Kajen aing mah ka nini-nini ge. Nu penting sugih lah, kabeh ngeunaheun. Datang deui goblok sia. Sia galamun aing kawin kanu sugih. Ye nyalindung di gelung sia cak urang Karawang ngoblon. Bogoh sia, abeh sia tanggung jawab bisa ngadidik ke ka pamajikan jeung ka anak. Ai kitu mah nyalindung di gelung ku bahala mun gelungna raga ngagorolong ngagorolong sia bilu ngagorolong. Bas, sia ku ari mah. Dengekeun ku sia. Dengekeun ya. Saminggu ieu, saminggu ieu. Aing bakal nyaksian kawin sia ka anak kiai, ngaran kiai ngaranna Kiai Khalil. Nyana boga anak. Eta bakalna nyana menta mas kawinna 70 dinar. Geus, ku sia jadikeun ka ditu terus kawin ku sia. Ulah teu. Ya. Atuh pan 70 dinar. Eta teh emas kira mah aing teu boga. Alah, ya guru. Macam-macam cek teh. Tapi guru mah sok nyawan sekecap nyata. Balik nyana geus balik. Isukna aya nu ngagerokeun. Saroni. Sia jadi titah ka imah Khalil ke Khalil. Eh naon mah? Nyaho je cenah bejana mah deuk ngawinkeun anakna ka sia. Lain masalah naon. Atuh mas kawin sakieu. Aduh, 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 aduh. Ira aya titah ka dituna, isuk cek cenah teh. Ya guys, kumaha isuk bae. Datang ka imah nyana terus depan maghrib dah. Terus mandi salat, isya salat. Langsung nyana mentes isya teh sare hudang lah jam 12. Mandi wudu santri ngaran kiai atuh. Sia teh mobil kos kitu. Langsung ada salat, salat hajat, mentes salat hajat nyana tadarru ka Gusti Allah aya babacaanana khusus kan moal dibacakeun. Pokoknya Gusti direkam. Aya babacaanana khusus kan moal dibacakeun tah babacaan asli tah. Anu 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 anu. Sirik cenah ka Gusti Allah dengan bacaan eta meunang ti guru Bahlul teh ya. Di jam 12, jam 1, jam 2, jam 3 langsung babacaan beres di luhur ragag kawan. Masya Allah. Terbukti. Nyana dicokot 70 dinar. Bener pas amat. Kunaon teu dileuwihan sih. Masya Allah. Nyana teh teu ngaku diri aing. Aing mah teu aya nanaon, aing dididik ku guru aing Bahlul ngaranna, dibere wiridan ku guru aing Bahlul ngaranna. Kuari terbukti lain nang aing, nang guru aing. Geus kumaha isukan bae geus mah. Lah, begitu isukan langsung aya deui nu nitah ka imah Ki Khalil. Berangkat deui ngana ka ditu bari dibawa tah beusi dititah nikah. Bener bae datang ka ditu. Ih Saroni mun ieu mah kieu dititah ka dieu teh mama geus kolot, mama boga anak binten dua, nu hiji tetehna nu hiji adina. Nah ieu deukeut teh adina mangga dekat tetehna mah ngan lah geus kajian ku bagian nu tetehna bae. Lain masalah teteh jeung adi cek syaratna heula. Gampang teh urusan teteh jeung adi mah lah kitu-kitu keneh cek keneh. Eueuh nanaon ieu mah ngan minta di mas kawinan 70 dinar mawan teu ka dieu. Awas sih cek keneh teh. Coba buktikan, buktikan tah. Geus, geus sila ka dieu, sila. Coba gerokeun Kiai Bahlul supaya nyaksian. Nyaksian nyana mah barang datang ge geus lain assalamualaikum lain Ki Bahlul. Aing mah tita tadi ge deuk datang, aing deuk nyaksian sia nikah, aing deuleu di Lauhil Mahfud kudu di mas kawinan 70 dinar, aing na moal kebel bakal balik ka negeri aing nu asli. Geus aing memeh sia, memeh aing balik, aing hayang neuleus sia heula kawin, jeung hayang neuleus sia heula walimah, aing hayang neuleus sia heula mawa pamajikan, aing mah deuk balik ka negara aing nu asli. Langsung ditikahkeun disaksian ku Ki Bahlul 70. Beres nikah walimahan dahar biasa segala rupa. Nanya nyana Kiai Syaroni teh eta wiridan meunang henteu diwiridin. Ai teu darurat mah ulah. Lamun darurat beunah dibikeun ka batur ulah wakajang batur sia bae heula. So mikiran batur sia ge kos kitu. Lah teh kos kitu mah. Nah, ieu beres walimah langsung pan di booking bawa ka ditu. Menang 3 poe maot Ki Bahlul. Lah eta teh waliullah mah kos kitu. Nyahoeun segala rupa. Tah eta tah mere keyakinan dibuktikan heula aya nu liwat. Tah saha sia nu ngarizkian jeung pamajikan sia? Allah kadenge ku sia. Urang kan di dongengan kitu teh ku Ki Bahlul maksudna mah lain ka murid-murid sarone teh jang urang kabeh. Ulah cangcaya, urang nu ngarizkian Allah, pamajikan nu ngarizkian Allah. Ulah bingung-bingung, ulah na asanang urang, geus urang boga bere pamajikan, urang teu boga penta. Asana lobaan menta ye kajian kumaha. Asana lobaan menta ye kiai aya-aya bae cenah nyurah kos kitu. Tungtun mah kula nu dagang, kula nu nganapakahan salaki. Dibalik ieu mah, nyana di luhur ai napakah kudu kula. Kecuali nyanana di handap. Ah geus babari nu kos kitu ieu. Geus bae ge pasti ini peuting, Neng, kakak di handap sebab neng. Lah iyalah. Nah, istimewa urang mun carita dongeng wali-wali nyahoeun segala rupana. Begitu ditanya, "Mama, emang eta kumaha ngadoa mama?" Lain di Lauhil Mahfuz geus jelas. Geus kos kitu, eta kumaha bisa kanyahoan tadi huwa akhizum binasiyatiha. Ndek kumaha ge nang Allah. Urang kuari ti imah ka dieu lain nang urang nang Allah kade teh teh. Urang diuk lain nang urang nang Allah. Ieu mah keur ningkatkeun keyakinan pan tadi ge. Setelah wujud qidam baqa nu 20 nu mustahilna kuari ningkatkeun keyakinan ulah asa nang urang kabeh ge. Kiai lamun bisa ngaji asa nyana geus cilaka. Kudu bisa ulah asa urang. Gusti abdi teh teh katitipan ilmu nyanggakeun sadaya-daya kumaha Gusti merena bae. Kadang-kadang panjang, kadang-kadang pendek, kuari geus boh kiai cenah geus 10.30 ye leuwih teh. Atuh pan tadi ge huwa akhizum binasiyati ya sia protes bae ka aing nang Allah bolon. Tuh, ieu urang carita wali mah kos kitu tah. Masya Allah. Nang Allah kabeh ge trek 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 trek. Nah, geus aslina urang mun tak dikumpulkeun di dieu nang Allah tek dek dikamanakeun mun lain dek dikasorgakeun.